alabatan nu kageun cek kenal pot. Gitu. Nyalain kanyahoan deui mitoha aing we raun mah. Nawisan kana janten caroge mun kawajiban si Neng nyemangnya. Nyaho. Tah, urang ge bareto. Ayeuna mah si Neng ngareunahan atuh dipajangna. Oh, si AA diiring-iring ngabesan. Urang ge bareto diiring-iring. Ku anak anjing. Oh. Geuning. Nyaing mah kawin ge ditewak hansip. Baingan atuh si lain mah kitu meureun. Terus kumaha? Oh, si Neng mah tuh tinggal di pajangan amni sae. Lampu brui brai. Kembangna kembang baseuh. Kembangna kembang baseuh. Pelaminanana alus. Pelaminanana sae. Minimalisir. Nya, urang ge bareto dipajang kieu. Oh, make kembang kekembangan urang ge. Sarua make kembang. Oh, keur taun 80-an. Kembang malati. Ih, toan. Encan can aya. Anggrek. Can aya. Mawar. Encan. Kembang ros. Encan. Make kembang naon sih lain? Hanya make kembang tablo. Kembang kahitutan. Bau amat. Heuh. Hireuh meureunnya. Taena mah lampu na caraang. Caraang. Bare teh mah can aya lampu urang geur ka dieu ge yeuh. Disorot ku kamera Maharani Production. Oh, Maharani Production. Aing ieu mah pancen aya loba imah urang keur ulin ka dieu yeuh. Leuweung keneh ditu pasawahan, di pasawahan. Aing dek bare teh mah ieu make lampu ieu teh nya teu urut kaleng elem, urut kaleng susu teh. Nggih, patromak mah aneh teuing bolon. Lampu cempleuk mun. Oh, make lampu cempleuk teh apan hasupna ngetek teh. Oh, tos tukang kurupuk, tukang marangi, tos tukang marangi kitu. Tapan aing mah kitu geus sanajan teh pan irung aing harareudeung. Kenapa teu ka yeuna? Tapi ieu ngideung ge aing mah di bareto, aing mah ngideung-ngideung ge kamari diparebutkeun. Oh, ku awewe tadi. Si Conong. Si Conong. Udah gue udah gaik si Tonong. Nah, enggak saja cari rana. Pan aya hiburan deh yuk, tetangga nyundatan. Dari kerusum hajat banyak gitu ya. Kerusum hajat, nanggap layar tancelep. Layar tancep. Oh, pan aku kan bulan madu, sesonohan gini. Oh, duduk. Maka cari tanah lalajo. Jika pasikan teh. Nyau, uyuhan itu mau lebat tangkal buah. Karena ke galalan deh. Cari asam gorowong. Oh, begitu lempang teh pamajikan suku nak dikait kanu akar. Oh, begitu ngait teh kupra kue. Pamajikan orang ngomong siapa dalam? Kumaha nyamuk. Aa i o bis. Ogohan panganten anyar mati bakal lajo layar tancep yang numpak bis. Oh, buset. Banyak kalau wong numpak bus. Ayo tadi sih mana ngomong gitu? Buset, keur panganten anyar mah manja. Heeh, kumaha ngomongna? Oh, pan lah pamajikan teh dikait cukuna. Guprak ngomong mana teh aa i o bis. Lain bolaon. Aduh aa gebis. Oh. Bukan teh yang papais cenah kitu loh. Kan ku sia papais lamun temelak nanti koro. Tak cari tanah aku kan rek mangkat digawe. Oh. Tak cari tanah hudang subuh kene. Oh, subuh. Cek pamajikan teh cenah. Oh, da bareto mah urang ngasono kene ka pamajikan can boga anak hi, can boga anak mah. Sono kene nya. Sono kene begitu mangkat digawe. Rek mangkat digawe teh yo. Aa, uyah akad poe Eneng. Oh. Pangangkatkeun uyah gantian ku poe Eneng. Tah eta sigan jawabanna. Nya hayu ku sia panggul Eneng lamun teu majen sia. Heuh naon kumaha si bahasa na. Oh, pan urang teh yeureuk mangkat digawe. Heeh. Subuh kene. Bener. Ajang kata. Heeh. Cek pamajikan teh, "Aa, uyah akad poe Eneng." Heeh, kitu. Mani ngarti teu, Dani? Berat poe Eneng mah. Oh, sina meuli uyah jeung koneng. Bener kok. Akan ku sia konengna, peureukeun ka mana. Ngomong anu balik atuh sing jelas atuh. Heeh. Aa uyah angkat poe Eneng teh naon maksudna? Buset ulah wae ka mangkat poe Keneng. Oh, nyaram teteh. Uyah angkat poe Eneng. Nya bareto, bareto mah da encan boga anak, geus boga anak. Tilu mah da arek ka mana sih bapa sia jeung. Kitunya. Nyaho. Manja. Caritana aku
balik digawe. Balik gawe lol. Oh, pamajikan kayak geus masak, geus naon. Beri beuteung meureun. Oh, di meja teh geus disayagikeun. Oh, piring anu nangkarak di tangkuban-tangkubankeun. Tangkuban. Sendok dipasang-pasangkeun. Dilayankeun jeung garpu, kobokanana aya. Oh, kobokanana. Henteu mah. Coyana bonteng oge diiris-iris harita panganten anyar mah nya. Henteu aing mah coyana kalian make bonteng. Make naon? Berenuk. Si gua teh linggis celeh-celeh. Kumaha si Neng nawisan ka rujatan cara bahasa. Nawaran padana baik digawe. Kumaha tah? Si Neng teh ah, uyang mam ojeng tuyuput tayedot diadut-adut. Oh, jadi keukeuh si Neng teh memeh dar teh hayang lalajoh ladangdut. Manya rek dar lalajoh dangdut. Ai si lain tadi ngomong. Heeh, nawaran si Neng. Ah, uyang mam ojeng tuyuput ojeng tayedot diadut-adut. Hakan kusia. Ayang uyang mam. Ojeng tuyuput. Tuyuput. Jeng tayedot. Tayedot. Diadut-adut. Nah, naon sih jelas atuh naon. Maneh arek karawasikut. Terus kakarok-rok. Kabungut sia krok. Naon sih lo. Jelas ya tayedot tuyupuk diadut-adut teh naon. Buset urang naha jeng kurupuk jeng karek. Diaduk-aduk. Oh, gitu. Ya dalam bolongan yo. Eh, mana ku na ujug-ujug seuri we. Si ulah seserian kita deutragasi bolongan. Boga baturna meureun bare ka amprok atoh meureun. Coba dihandap makam dengan ah. Aduh. Si kunaon nepi ka seuri eta kas nu ka atohan kas menangan mendakan kabagiaan. Geus sicing geus cager geus. Kunaon mah kunaon ite kunaon. Tuh maju diwai gening ah. Kasabrang kapal lembang. Esnya kasarumahan. Aduh. Nyerahun coba badana bolon. Tuh bolon weh. Ye jawabanana nyahon teu maneh. Jawaban mana? Urang meuli kurupuk jeung karedok diaduk-aduk. Apa yang dijelaskan? Kenapa engkau baru ngecebrak? Terpercayaan jawaban orang terhidang. Oh, tadi orang ngomong gitu ah. Ya, yeah, jawaban yang benar itu adalah orang meuli kurupuk jeung karedok diaduk-aduk. Mang. Iya mah menurut aku cicing lot, cicing lot, cicing, cicing. Punten. Saya akan menerangkan. Diam dulu dong engkau nya dong. Kan ya. Sekarang ini bebas berpendapat toh bro. Benar dilindungi ku. Ya iya dong. Dalam undang-undang juga setiap warga negara berhak untuk mempunyai suara. Tapi seetik lobana salahku pimpinan intervensi pelbah dia. Beda pendapat atau Mang Olol sarang emang. Leuhenglah menjadi rahmat ku malah menjadi lanat beda pendapat. Tos dijelaskan ke Mang Olol gitu tos. Sarwa. Iya mah menurut aku gitu loh. Menurut aku itu meuli kurupuk jeung karedok diaduk-aduk. Ah, gitu. Apa sarua tadi geus dijelaskeun. Eta mah sabodo teuing mah menurut aku gitu loh. Teh obat wae dicangcang yo. Oh ya jelas dong, kalau karedok itu adalah bumbunya kacang. Tukang. Pira aku enak karedok, bumbuna taneuh beureum seueul anjeun. Yo dicangcang lain kacang, obat wae digantung yo. Nya pasti ngeunah kumaha lamun aya kulub jantung kumaha. Dijawa karedok jeung kurupuk aya aduh paes jantung buset menang recek dicabayan menang ngahirip cengek dihirip bawang bodas bawang beureum ngeunah pisan. Cepat paling cepat yo. Komo aya goreng sepat ongkoh. Goreng sepat di cepat goreng sepat. Eta mah rek goreng sepat arek goreng teri buset gere jege ngeunah. Model dia mah kudu diteke.
Tah aing keung. Nah keung. Seul teu hideung. Piraku aing ngadar karedok jeung goreng toke. Teke. Goreng adaharna teu hideung lamun jeung sepat oke. Okay. Jeung goreng toke mah seul teu hideung. Mang sing parele atuh. Naon? Sing parele. Ente eta teu beuki aing hanyir. Naon hanyir? Goreng lele mah hanyir aing. Ya Allah. Parele, lele. Ngomong jangan nu bolot mah. Saha? Mah bener ngomong jangan nu bolot mah. Saha? Maneh. Naon? Mang bolot. Bolot. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Eta tukang karedok maot. Coba eta. Aya ke. Bolot. Geus lila. Pokoknya yang ternyau ke hayang merek mau teh SMS lah tuh kain arek WhatsApp tena naon BBM nya ayah yang boga yuk eh yuk setruk cek punya rasanya ting warah kene tukang keredok itu mau eh yuk pemajikan amang punya yang ternyawa sebuah terin pemajikan aja gontang karedok yang mah hampura hampura anggur orang doakan mudah-mudahan pemajikan amang sing diterima di sisi empang gitu atuh kunaon ngomongnya terbenar ada gitu tau warna dendek yeee ulah bakal ngadar agar enam tau warna yang kemarin ngadar agar menikuat utah uger waktu tau war agar siapa ngan lamun diasupkeun kana kulkas rada tiis. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi. Ka hati meureun nya. Eh sia ngomong naon tadi? Yang teu gadengan dah. Assalamualaikum. Oke. Tah ka hati ena mah mun. Naon cenah? Palurah Kasab. Oh ka Palurah Rasab. Mohon. Palurah. Cep olol bari tumaros. Nanya kenaun cina di Linggar Sari ayah randa eul siang ngomong gitu lain tadi najis aing mau ngomong deh saha najis oh kan neng iis neng iis cina cobi cobi mundur mang mundur ya mundur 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 naon mundur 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 weh si iis mengestara tandur ya nama si iis mah sakola nage di ST up lulus di PT Saridono Saridona PT naon itu awas saing Ridona ya saya ikhlas dah tidak saya mau lotot kain kenapa saya bobok betul ya beda saya mau kasih is kain ada ketan wajah itu hidung mulai ayah main asal jengos dia mah kita mau rek pake sepeda ke lab di gawena rek pake motor terserah saya ngomong jengok belo mah punya mio mah bogaun boro-boro mio fiction mana nama ayah emang nu motor siak gedeng-gedeng kabeliatorna bitu bana bitu ayah ban diganti hayu ku roda nyawa mah ya tuh teh hideung oh panas hoyang geus lunas teh hideung emang siang ngiridit ieu mah memeh ngiridit 3 bulan dicokot ku leasing BPKB na geus digadekeun ti heula oh pantesan nang kunaon ceulina nu bedeur ada rempak oh kurang tepat berarti sebelah deui atuh aing opak beki empak rempak ngana aing eueuh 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 anu bedeur mah rada longsor lang oh da. Longsor eta emang bener cek mah urang nya kitu ulo amat awak maneh menikuat bongsor gitu gede si, bongsor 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 yang dilahirkan ke dunia oke okay, buset kuat berat 4 kilo 7 on gus peting gus peting malik ya malik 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 gus peting gus peting malik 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 saha malik saha oh, orang mang malik punya yang balik balik yang mah cih halo coba etah masih teh oh si ada kemana ada kemana nyanyi diusir buset cek dalam ke seperti malik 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 punya tekudu di tita yang balik balik yang mau malik malik oh siat tuh ngena orang aja di dia yang balik balik yang mau sabodoteng yang mah nyeri hati lol nyeri hati tadi
tadi aing keur sasarian keur boci, aing boci bobociang aing diteang ujung kurunyung pake mobil bodas. Ayo cenah Mang Ahmad, urang nyadung di Ringharsari deket palurah. Urang teh aji urang keur udur nuju aduh. Manehna maksa hayu ditumpak-tumpakeun anjing. Mitong. Masalah bari polos. Ngajedog aing ngeri hate. Mang ojek ka Talaga Sari Mang 2000 Mang. Tak itu ejeng babaturan aku kudu rempuh gatu. Oh, aing ngomong ngacaprak karek kade ngeun. Ngarti ku bahasa kitu. Nya boro-boro sia aing anu ngomongna teu ngarti. Manehna mah ngartieun. Manehna mah ngartieun. Terima kasih. Ku bahasa na mah ngartieun. Heeh, bahasa balanda mah ngartieun. Aing ngomong bener teu kade ngeun. Ngartieun. Aing ngomong ngacaprak. Mantak naon SMS heula tuh. Motor monek ngagaya naonan. Langsung pas jepret. Mang dipoto tadi. Mang dipoto, dipoto. Dipoto bieu. Mobil joge jeung Haji teh jeung. Motor dipoto jeung mobil aing numpak mobil. Dipoto. Aing teh make motor teh jeung mobil dipoto. Kade sing saya nyuci nanya singarti tadi abi kerkis kita cibi-cibi ini si tukang sora abi beber layar tarik jatuh. Pahamin kali Ibu Aci dina dinten ieu ngalihkeun putrina dina alam lagas kana alam rimbita. Geus dipatri tadi enjing ku jatuh rami. Nawaitu ngatur doa restu. Yuk urang barengan ku galuh sareng galih anu uning sorombongan tilikung sakit calung kolaborasi galuh sari. Mugia anu pangantenan tinemu sareng kabagjaan hirup. Dunia sinar akhirat babakku nanti nemu sarang sakinah bawa dakwah di dunia baru. Yuk urang sami gogonjakan dan mugia tong jadikan hiji ejekan. Iya hiburan tong jadikan hiji ajang pertempuran tapi hiburan sing jadikan hiji tongtongan memantap jadi hiji tuntunan. Kalayan urang jian pintu awal di khusus kesepuh urang pangarsan palurah rasa. Gue nyepeng damel di desa Linggarsari. Mugia warga masyarakat anu tawangku ku desa Linggarsari. Makan. Gitu kumaha mimitina kosrek kosrek enggak ya kumaha nepi ka leungit gitu ayo nyebut bener tadi kadengnya naon lo rasain teh barang urang di eueunit
Lo di mana tapi kalau gitu teh kumaha kasang tukang na? Ya mimitina kia ya, pan dia barang orang ya. Coba. Nah barang orang ya. Ya. Pan orang diajakan ngobrol ku dalang. Tak begitu orang ker ngobrol. Barang orang dibawa ke dia tak. Hei kena kala tu. Selangkut dia. Kerana lah ini aku udah bener. Betul. Oke siap. barang urang. Mimitina kumaha? Mimitina kieu nya. Ayo pan barang urang. Ditunda ayo lantang. Tunda ditukang. Padahal ngajakan ngobrol. Barengan dewe. Tah barang urang dibawa tuh ku budak anu leutik ti kawakna. Tah ladieu ye. Kaharep. Ji, tanya cek aya eueunyaan si Leng mah. Ayo. Ji, eta aset rombongan udah dikitu-kitu tah. Saudara menele barang aku gunakan bahasa baik yang benar atau eh hey, semut yuk ini dututan oke okay? Yuk merene ngos gua kan tadi nyimpen barang kenapa gua cokot barangnya enggak ada hati yuk, aing punon panjang galur sari kos kanar yuk, kabe nya sing benar atau sing benar? Kauran ya pan tadi orang nyincem barang didinya nyimpen gimana? Ya kadi mut, hei kadi mana nyokot barang si Olol? Turun masa pak nah, oh ajeng aing mah tadi mene ongak sabar campur kena itu rumah sampe jaket yo, saya tadi itu bener. Yo, tadi nunda orang nunda barang dirinya. Iya. Tak nunda barang dirinya. Ha! Cintu. Ngesia kali tuh. Kan buka sapu ge mau baturan kos ieu bisa TBC aingnya. Mangkiri. Coba ngacung. Ini dia berapa ceroy? Woi, kuruk. Buset, panjang soal namanya. Woi, genep. Ngacungkan pandangan. Buset, bebong anjir. Nah, yang aku awo nih. Nah, kira aku awo atau? Ayah di jero ayah. Sa? Ayah di jero. Panakol sama si Iro, tidong. Manakol yang nanyakan si Iro, woi. Oh iya dia. Di mana di mana? Jero calung mang, di jero calung, cikira tonggengkeun. Geningan. Ye, ribut bae. Ada padahal. Iya. Oh, my God.
ngitan kalah hayu sarang gak gitu. Mane bencong kalah digoongan. Punten padalah. Kunaon iki? Hah? Kunaon? Anu uing, eueuh. Eueuh. Tuh ngalangkatun. Acik kamara si hota acik. Cicing heula. Nya aya naon ieu teh? Anu uing leungit. Di mana leungit? Apa di dieu teh jeung? Heuh, cik cik cik. Mitina cik coba tuh kemana? Mana cik? Kan itu dihadap. Hah? Ya oke. Morena. Aja ngeunyep. Batur kaleungitan Cicing batur kaleungitan. Cik paluruh si laing atuh ka kenca ka katuhu. Aya. Setrombongan eta teh. Gigina deui. Liwatan batur itu ke jalan umum lah ditutup gitu nyahi maju tadi. Ah kalah kakak kita mantap naon bari maju atuh ka dieu ngemih ulang ngahalangan batur wal iya isuk ka dieu maju maju. Itu nilai
Katinjak usaha. Cita mamatana budem. Syukurang ditinjak oge hayu didedetkeun boyon. Nincak itu mah. Mang nincak teu. Mang nincak teu. Mantak lamun nandeun sukulah sembarangan. Oh. Hayu semanun suku handapan suku orang jadi we katinjak. Kumanehna ubah. Nya urang mah resep nu pun nganggur na suku saya nu nganggur tincak ku urang. Suku urang ditincak. Nya sugan teh suku mana teu kapake. Diraku teu kapake. Suku aing suku boneka amunan. Nya aing resep nincak hipu euy. Nya lain hipu masalahna bolaon digenjetkeun anu papan. Oh nya urang mah teu nyaho di handapna papan urang mah sing demi eta sing demi ta urang mah sing kademi ta urang mah. Kademi naon? Ngecek suku geus kita hampura tuh nya sia teu ngareuneuhan sia anu reuneuhna geus sering hampura ti mangka cicak-cicak teh nya lain-lain masalah nincak na boleh nyerina saha anu nelehan salah saurang atuh saha anu nincak maneh jore suku bener apa suku maneh emang suku ya sing parele lamun nyalakeun kana bukti saha nu nincak suku maneh oh cih suku maneh naon nincak wa urang bolong suku maneh handapeun suku urang oh jadi nincak kuna suku amang geuh cih oh eta banci gunana cireng ngadenge 1000 pa joki Asia kunaon Dani? Kunaon eh. Asia kunaon sih? Kunaon? Oh anu nincak. Oh buat. Si yang ditincak make ku yang ditincak make rontogan. Matur ka nyeri ditincak imah. Istong dareukeut teuing atuh ge kade. Oke. Ulah saticak-ticakna lamun lain ticakeunana. Nyaoh ulah sok. Ulah silih poyok ulah silih tincak. Tah. Aduh Doraemon ceurik. Kunaon sia Ki? Kunaon? Kunaon? Teh. Kunaon ceurik. Kunaon ceurik kitu guna naon bolon. Nya yeuh deui dalang urang katincak lain bejaan. Pan deukeut di dinya atuh sing karasa we atuh. Keur mah budak eta mah matana keur tandur. Tandur. Nyaoh hayu batur ditincak eta api-api teu nempo. Nyalewaya ki meureun goreng adat, goreng kejo dindogan. Minggeus. Hayang kesel. Naon? Rakun. Naon? Ulah leula teuing. Semai kana goreng kejo mun pangheulana kadenge bolaon. Urang teh pan datang adit sinang ngahib. Make selop leutang. Hayu make selop. Asia suk. Suku siapa suku kuda panggung meureun faktor panggung juga Ki oh teu naon coba jajal ku si lain di dieu bah dieu contoh coba sakali deui sorangan nya naon ieu anu oh make selop selop naungku eueuh teu suku narorombeheun cing make beusi cing coba aku aku arek ngajajal. Panasaran. Di dia. Panasaran jeung si Allah sugan. Bulurahna teu katingali ditu mah supaya di dia sang. Si tadi kok kolokrakan. Heeh, si eta mah coba maneh. Heh. Si tadi bisa. Korobas kitu yeuh. Ah, mun dirus lah balik teh loh. Goreng sarana ih. Ini ngegolak gitu selain masyarakatnya sisirah kasih gitu ayo cebok sesel mau terambetnya kata musia perasaan saya mulas banget tuh kesin kuat ngegebrot gitu tempoyo selebritis berjalan kaki sama tempoyo sok jajali dia sok kumah tuh mang itu pegang
Beda itu. Aing bisi apes di ditu mah aing di dieu. Heeh. Pek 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 pek. Nah, mana nah selebritis. Itu selebritis. Saha sing aranna ieu? Hah? Saha sing aranna? Eh, sia aing naon? Aing mah Dedi Mijuar hayu. Yo, Pak Dedi Mijuar mah wakil gubernur bolaon. Awakna ge langsing. Oh. Sia mah awak menikos langsung. Alhamdulillah DEC aing berarti mengurangi dos. Dosol. Aik lempak, Mang? Hah? Arek ngajaran? Arek dahar aing. Oh. Nyek lempak. Eh, sok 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 sok. Oh, ajajar. Di mana peletok peletok mana naon gebos. Gebos, gebos. Tingali mapahna dede ye. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, dede mau lempang. Halus dengan ngadoa. Ning kitu teh mah sasadana. Rada peureus ieu mah tah. Rada peureus ieu mah yeuh. Ih. Je. Up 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 up. Beda teh. Moal salah engko kudu dikerokleu asup angin yeuh. Yo, kita kuat semangat kasih. Tuh hidang sih, kita mah itu namanya bau stroberi sih mah. Tuh tepus di lembut bauun. Tuh ayo diganjal mah. Poho teh make pempes tadi. Hidang si harudangun make pempes mah bolong. Buset em pempes aing mah pul ase teh hidang. Nyaeun bos malam. Berarti kade poho ulah dibuka. Oh, sia masih ge. Aing mung aing ke tukang era. Tadi ye cenah. Mung aing. Ka mana sih? Aing ke tempat nya. Heeh. Aing bisinya ye. Heeh. Aing rada ngablak-blak beda wae ye. Kelayanya aduh. Ngigil. Tah eta mah lurah punten sanes-sanes teh sopan abdi kumaha boson. Entos sepuh mah liter be terus aduh punten ya punten ya aduh. WC anu muka kene teh WC. Rasana kaluar jeung kokolor-kokolor na yeuh. Wah. Utuh. Tuh idem. Aing ka karaun nempo awe leumpang na labatanmu di udag-udag Bagong. Aing teh awe leumpang ka hospital. Manya yeuh, elong erakeun sia teh ni. Tuh tingali di payun seuri ibu-ibu aya ibu lurah naonan. Hayu leumpang na labatan di udag-udag Satpol PP sia mah. Yeuh, lamun leumpang awe we mah sing seksi. Tuh hidung sing alus. Yeuh tingali leumpang awe we urang yeuh. Tah ieu rada dikimpetkeun yeuh. Tah androk tuh tingali ibu lurah nganggo sendah. Hah? Oh eta. Hai. Iya. Oh eta. Yeuh, make selop jungkung. Nya tinggal jungkung nak. Tah ieu rada dikimpetkeun. Ulah na menteng nu aing gagencet bolaon. Ya lempang awewe ye. Tingali lamun ibu lurah mangkat ka kantor. Tis, ulah lempang kitu ah. Aing lempang kitu alapatan si Atang Gula Aben. Tes. Tah hanya teh hidangna.